Iya, nyata peka kamu teh. Keren mau lipet ya, tapi itu tuh mesti pinang terus naon yang dahar. Tinggali kamu teh nyata peka, tapi kerbalanya itu tinggal itu balanya baju koko, mampang ayah promo gede-gede ya nih kamu. Baju yang sah. Yang kamu ya tinggali, iya modelnya tinggal itu warna abu yang tinggali. Ayo merah sah. Hanya kamu. Babari balanya hunkulo, iya panggil kena iya. Kehul atau iya tinggal itu kaburu iya kamu teh kaburu kabeakeun yuk naon. Terus dua kali balikan pamajikan ku tepeka-peka anjir. Makanya orang keluas Yesus ku kulutus di bulan puasa teh. Sepuluh yang ngarjeng putih. Nah di belum di naon putih teh. Moga pamajikan tehnya orang sebalanya putih ke tukang sayuran era-era oge di porong biar kabeh ku aja ngeita. Main nepi ka tepung iya. Beres bulan puasa ke malam takbir iya mejeh iya 10 poean deh iya. Sekiya putih ngerdek iya dibeli mahal oge. Anjir sangu kosong nih nyereku maha nungan sangu nungan iya sebenernya si Isa itu ya orang dicanda dahar kene ya kok nama Isa sekot dor dar gitu di dapur teh piragi nungan putih tepeka ayo boga pak majikan gue majikan bakal ngamuk ya mah ampun nama Isa ampun ya kamu kok temen itu pilih bisa tuh. Tapi amun rek masak teh. Mana gagangna eueuh eta geningan sodok. Udah lapar beuteung atuh kamu mah. Ngadon balanya-balanya we. Can dahar buka puasa naon hayang puteh jeung pinang deles kamu mah rese anger. Lain kitu da meresana. Kunaon kamu ngadon gawekeun pamajikan deui? Mongana atuh bi ku wae batur mah. Muli-muli atuh naon? Penting amuli ka itu ngingking hayu imah yang ku pamajikan naon teh. Putuy ngali sanggup uwuh tuh pengulikun putuy erah biu teh harese kamu mah yah tong sok loba makan-makan puasana ge batal teh dong batal enak mah Isa bae teuing ah makan-makan ge dosa tah teu ningali batur teh karek balik lain muli sanggup weh ngadon amak-amakan weh alah ah teu jadi ngadaharna ge lo wah sesos kukulu tuh swipe. Belah tong jadi weh itu ah. Yeuh, sarekeun meuning aing di luar. Yeuh. Munjikan. Teu nyieun teu naon nih. Lapar beuteung dik. Tetepkeun ka nyaheun moal mun urang mun geus sareke bari nyepeng beuteung. Alah, loba daiping teuing. Pura-pura leuleus nya.